Disagiring dengan eta sanajan lain kabutuh pokok jero saminggu harga jengkol di pasar tradisional Banjaran Kabupaten Bandung ngajaul. Harga jengkol di eta pasar naik jadi 30.000 sakilo. Eta teh karandapan alatan nguranganana kiriman. Sanajan kitu ayeuna harga jengkol mimiti turun 2.000 saban kilona. Salila saminggu harga mangpirang komoditas sayur tepi ka daging hayam jeung daging sapi ngajaul. Konki today harga jengkol anu naik tepi ka 10% batan sasari. Di beberapa pasar tradisional kawas di Banjaran, Kabupaten Bandung, saminggu katompernakeun harga jengkol naik. Tina hasil panitenan tim liputan Bandung TV di sawatara kios di pasar tradisional Banjaran, karerean padagang ngajual jengkol kalawan harga Rp28.000 tepi ka Rp30.000 sakilo. Cek salah saurang padagang endang saminggu katompernakeun harga jengkol naik. Naikna teh 10% batan sasari. Tapi kiwari harga jengkol mimiti turun jadi Rp28.000 saban kilona. Pangaos jengkol dinten ayeuna 28 kilo rasa makan panjur pai mah 30 air malungsur 2.000 pame kubis majeng 8.000 sakilo tadina 8.000. Kurangna kiriman jengkol ka sababaraha kios di pasar tradisional Banjaran ngabalukarkeun padagang naikkeun harga daganganna. Rezitia Prasaja, Bandung TV.